Hari pra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mangjaya sapara kanca badin rasun hanca dongeng luka tunda carios nyambung judulna hayam benghar karangan kileksa nina bagian kadina kelas. Mangatu para mitra wilujeng adangu kuim di acara etang-etang hiburan pangbeberah mana. Kaum dangu nusami-sami ngabandungan di acara. Bareng jeung ilitna eta rombongan naga angin gede naguruh deui handaruan. Dibarengan ku suara anjing nu babaung kaayaan kacida geuleumeunana, mata keuleum jeung galabang beuki lila suara angin teh beuki jauh. Malah akhirna mah para mitra los. Teu kadeng kaayaan di lembur Cikarang balik deui. Beuki malang kasalakina nu teu aya suara-suara acan. Malah mah kaya di luar meni jempling, teraya sora naon-naon iwati jangkrik jenggili wirna angin putih. Ay, nak kemana di Kang Dudu meni kamalina anteling ke luar teh? Kumaha mun aya naon-naon kena dirina berenual kanyawan. Cek imoh rarat rewet kaburuan, tapi boleh teka panggih terus ke warung di ketrokan pantona bari di gerawan. Tapi itu aja ngemalan tung-tung ngecik. Gus yakin salah kina itu aja diginya gerok. Cik imoh ngegorowok minta tulung. Kata tengah nupang deket na atu meniluasin. Dan dari nunda deket maharita keneh daratang bari marawa obor. Ngeranyakin ke cik imoh anu harita ngejantang di buruan deket korono. Kapal ngan harita kan godok. Kalau ge ayah kadinya ngan ngadengin yang ayah minta tulung. Ayah naon itu ayah kiu minta tulung. Ayah bangsa tatawa kumaha. Ayah nu kering atau naon buru-buru ceritakan. Itu cekang kodok bari merongka cek imoh nuramisak bakat ku bingung. Nusa jenraong naranya pada sarua, sarua pada napanasaran, pok cek imoh ngajawab. Taulungan kuring ceker bingung mikiran salaki. Tari anu kegedor kena panto, jeng sana tinggu rutuk ke kuda. Ditambah ku nupati ngara beli gelempan, terus ku salaki kuring diteang. Tambah langka warung bisa enu ngasupan. Tapi ke ayunah salaki kuring tak ada asup ke imah. Malah di geruan kita yang ngelemalan tak kulantaran gitu. Kuring mah, yang ngerasa malang bisi salaki kuring ke panangku bangsa tak ulungan atuh ya. Uluh. Nah makin nepi kaki itu kamar aduh duit atunya. Jurang tayangan busa raya.
si Kang Odo bari ngarep Kang Ngariung. Kalian telah baca turu buliak jalma-jalma bubar rek nyangan Kang Dudu sadaya marawa oncor sangkan babari nempoan Kang Baruni. Cekung silila para wargi sadaya ayan magorowok belah tongoh sejauh jeng masjid. Atunu kerena reangan jadi pahibut nyelampurkan Kang Magorowok. Malah Kang Odo lumpat ke gancangan temalirek kana jalan anu tarasam loba batuan bari lumpat ek nanya gogorowokan. Ayahun oi! Ayahun dinya! Sorana tarik kadenge ke mana-mana, maklum peting alo sora alon ga asa tarik. Benar yo yo ayo yo yo ayo yo. Jawab injina laki nu tadi ngagorowok atu jalma-jalma pahibutnya lampurke. Kasup ce imok nu ngarasa panasaran gesayang mangihan salakin. Barang anjong kanu tadi gogorowokan sararea kalohok bongong salam tekudu satanya deh. Sarerea langsung ngarti na pemudidinya ayah nu ngecepat sisi kamarir. Hiji jalma nu pakean sarua jengkang dudu. Hari tateh basa biji hati imah teh kandu dulu kenapa gitu kabrung ce imoh ngarontokan ngagoler sabab pikun ce imoh matematak samar nukitu dedegana teh salakina pugu sararea meningan jenghok terus ngadeketan kan bakir ngagoler hari tagis dirawu ku ce imoh bari dicengcerikan jalma nungariung cara lohok dengar kil ke nah bener itu dulu cing murang sedikit gelap Kang Odo baringan ngadeketan anu ngagorer malah maoncor anu dibawa dideketkeun dah yang sirik pisan barang dreh mertela ngemanggolen anu ngagorer ngate harita Kang Dudu tapi teu aya nyawangan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kang Odo ngagerendeng lalaunan panon melong kana beungeut mayit nu katapopias Mariung bekirawasin raung naranya Kang Odo loba nutu percaya kana eta kajadian sabab tukang tari geus yakin mah geus naon-naon jua urang buru-buru bawa ka imah ulah cina ngagoyan kitu watir kana kurungana jeung deui dewe jaga bangun teh cek api-api ngingetan sabab di antara nu Mariung kabeh ogé bijan gugup teu nyaho kana naon-naon kudu dijalankeun. Duh Kang Dudu nek kana naon atuh teh saha dengan ayah kesalaki kuring harian terbuka pisan rasa kemanusiaan namun aduh dosa Kang Dudu teh duh ampun teh Kang Dudu poin tulungan cek imoh sasamat bari nagugulung layon salakina kipanon muribut dekatahan ke sabar cek imoh udah waka kemarinan teh gie majit udang bawa gila ka imah udang periksa sih bener gak nyabis maut atau acan dan seukur kepayahan dan kukuling ulang payang ring tadi kira lah itu si Kang Odo balik terus minyak ke cangkeng Kang Dudu malah manusia jen oge hidang mantuan ragan yang layon Kang Dudu di payang keopatan dituturkan ku cik imoh anu tewalen ramisak balik inghak-inghakan ceri beringin sarerea ka imah Kang Dudu bari marawa layon nuka panggih dina kamar salah seorang aja nuk ingit ka imah Pak RT jen palebe ngabejaan jen aja nuk maut tekung silina layon tegis merenang di tengah imah dirurup ku samping kebat diriung ku jalma-jalma nutas neangan anu bekilina beking ngelobaan lantaran anu ribut-ribut teh gesna apunin anu ribut-ribut teh gesna gandengan anu kersarari tungtung natin berutak datang di makin ini boleh naranyak pun mirian sama Pak RT yang perbaiki gesna yang diinjak diri nari ngapain asaran gitu sabab mawat na itu kuri ya aneh. Kuring percaya yang manusia di awal akhir bakal maut. Kena kekuatan karena aku mautnya. Sarga jalannya rupa-rupa. Tapi hari teman tak hari mah aku kudu di pikiran. Dan sama memikiran caranya maut. Kuring jayang nyawa dah kena riwayatnya. Sok bandungan ku saraya. Kuring retnanya kan nimoh. Sujubanan bisa kapangin arah-tanah. Cepat lebih dari apisan bubuhan ini sepuh meluah pengalaman. Yang ditambah ku ilmu-ilmu. Anu jadi panyipuh kena dirinya. Ya bang, atuh palebeh cakan tenane dua ieu nama. Ada kasaksian ku sadayana sarta jelas sajarutina naon anu janten nanaon teh. Mari jalan terangana, sok atuh taros jinisna. Teh Kang Odo. Mun palebeh mah atuhlah kuring mah sejanyak pian mah naha kumaha. Teh Pa RT ngareret ka palebeh malah mah sadaya netip ka palebeh. Nu geus taki-taki rek mariksa ceu imah. Nyai, hari aki gereka nya anu sayang pepna dina lalakona yuna nah aku maha mimiti nah abang nabi jakiya teh nah onu diubrolekeun diobrol-obrolekeun di samping ini hayang kejadian kia kini bejakeun ke aki ngerakanya wan tapi Pa
kalabe bari melongkat ke imoh nyuharita kirin disutan kipano. Itu ngobrolkan atas ni Ica tadi, saya ngobrolkan Bang Ali Rohman, nang minggu kitu sama kabu jeng ayah angin ngaguru. Jawab si imoh bangun asa-asa, bari cewelek nyusutan cipano, ngobrolkan jeng Ali Rohman. Naon hubungannya anak jeng dai? Naon hubungannya obrolkan, dak, sakalian bedakannya dak aki ngada bubu. Si imoh nak ulang nyimikin amah bantaran asa tipu bubrek nyaritakin obrolan tadi. Tapi mun ingat kena nasib salah ini. Timur dari pikiran saya jen manih nagi hayang nyahok kena sababnya. Nah aku naon kang dulu teh gering atau ayam ngaroga hala. Akhirnya ke imoh balaka kepala be nyarita ke naon-naon di obrol ke imku manih nagi kang dulu. Aku sererea menik tengah kena bandungan lantaran penasaran kena obrolan anak. Nu bakal ayah patila patari nagi kejadian harita. Sakit tu ini kinang aki. Ke imoh kepala be. Oh jadi gitu ya. Nyai teh kumpul yang itu di kamar ini, kau perantaran yang hari. Nah, yakin duit nanti yang hari jadi duit, Nyai. Kalau beji jenuh penasaran nanya dari melongkat ke ini. Buka api ini, Ali masih biasa nangtos, dia nangun jelas maksud itu. Eta atos kapan nak di jalan, sorna teh. Abis keselur emutan, margi kalintang butuh naku artos. Makan yang kamu modal dagang. Nah, iya, ini jadi pikiran. Api jadi curiga, kira ini apa ya. Sayang, jangan hari, orang tuanya nu benar. Kena duit di mana nungganya anak? Kalau baik curiga kena duit di Ali Rohman. Di silai milik ke imo atau punggung gue secara yang ngahuleng dengar di kena maksud kalau baik. Tahun perjoginan yang anjang lagi kalau baik. Kita ngodoh penasaran. Ayah tanya ke yang penting. Siapa muka dia jadi itu kuat bisa. Padulah pada minat yang duit di yang Ali. Dah kulan jalan situ perlu bisa nyang yang Ali. Dan kalian di rumah salah mau beres. Namun sedih lah mungkin kabe. Nanti itu pakai guring ke jangkodok. Itu gak nyaman gila tepungan. Kusalah seorang sama orang masak naon-naon. Kayang kalau beli cumponan hari tak kene. Anu kajiliran marona ini ke imam Haji Burhan. Terus nyangan Ali Rohman. Sebelum kenu araya didinya sabar ngedagoan. Kayang nyaho karena putusan anak malah ke imo oge malah kari gerin ke imamah. Sabar saja baca kolot-kolot araya. Para pengurus kumpul gus daratan kabe. Sila para wargi anu mulia, Rona nuneangan geus datang deui malah hasil ngiringkeun Ali Rohman sarta kabawa jeung Haji Burhan. Da panasaraneun hayang nyaho kana naon-naon nu kajadian. Tah geuning babari mah salik Haji. Si Pak RT bari ditiupkeun ka kakara datang Haji Burhan jeung anakna geus dari
Sejauh jeng palabek wana nangarasa kaget lantaran dirinya geus nyampak muna cepat di tengah imah, geus dirurum ku samping kepat. Ay, saha nu maot teh asa reuwas teh jam bubu atau saha ieu teh? Haji Burhan bari melong kana maju. Waraya dirinya menisim teh ampir kade netep ka di Rohman nu keur colotok tingar ieu dirina kunyam-kunyam babacaan. Nuhun Pak Haji yang ngasumping, bubu aya badan deungeun ieu teh. Margi jam dudu maot dadak-dadakan, mayitna kabedak sisi kamalir. Cek palebe bari ngagilirkeun silana. Panon melong ka Haji Burhan. Uluh-uluh. Nah, tidak banget apa kumaha. Naon sabab na ayah kejadian kia. Banget tu terangkan ke dah kasih buring. Sebab bantak lepas. Ia tidak bongan pun anak disusulan menirusu. Sehingga ayah keperluan udina senaker. Haji Burhan beki penasaran. Pananya lebih merekpek. Pananya meni merekpek kepala lebih. Atau tetalangkan pada bat kepala lebih dicaritakan sabab-musababnya. Diterangkan kalau yang jelas di Nenitina Dumasara kena ceritaan Cik Imoh tadi. Karena dengan keterangan Kitu Haji Burhan jeng anaknya carolohok sebab rewas hari Kitu mah. Datuting kamari ka imah nakung si ayah silumanu datang nunga ganggu tengah putih. Nah gitu ada sabab-mu sabab nama. Numawi ada nama najan wangi oge kabak sawe nanti jang hari. Serta kalau resan pisan ramanya disumping tanggung itu nan. Aina urang badan dan sakan genan urang nulungan yang dulu. Aduh kali naje, jagoi, yang ingin keterangan sudah tidak lagi. Nunaan artos mau dipastikan ke yang dulu. Nya artos di mana tadi usah lorisnya? Sakit doa kabar yogian nama. Kepala baik kali netep ke Ali Rotman terus ngarewet ke Haji Burhan. Oh, jadi gitu. Mata kaget, kadun aku duku maha ngakala nubis maut. Nah, kumaha nulungan anak, ting, jang ali emutan, kumaha ya. Sebab yang dulu tekil kejadian anak. Haji Burhan ngareret ka Ali Rohman. Nukir unggut-unggutan ngabandungan keterangan tipalebe hatena bingung. Mohon yang Ali, kumaha ye. Cobi tulungan atu terangkeun perkara tu pentingna na di mana atau sekawita. Palebe nanya deui keukeuh hayang nyaho kana seluk beluk eta duit. Kieu palebe. Mangkukna teh abdi teh wangsul ka lembur pas sonten. Palebatan ka kiri caket palungan abdi menak atos sagepok. Lajang disimpen heula di rompok sawengi da teu kabujung di salabarkeun. Wengi eta keneh ka rompok aya nu aneh nya teh jalmi-jalmi jarang kumbadag anu beungeutna jiga banjir. Seueur sareng aya pamimpinna tumpak kuda. Waktos eta ilmu ngageroan ka abdi sarta ilmu ngaterokan panto nanging basa disampeunkeun ku abdi salehna kabur bari pating jarari. Enjingna artos disalabarkeun ka mang kami nanging anjeunna teu ngangkeun. Margi teu rumaos ka icalan lajang disalabarkeun ka mauni anjeunna ge teu ka icalan deui. Lajung ka bumi kang dulu sama abdi maroskeun abdi tos nguping anuju pasea silih tuding ngeunaan artos ngical karosan abdi tiasa menak katerangan si kang dulu sareng Cik Imoh yen anjeunna teh nuju ka icalan artos atuh abdi teu panjang ngemut lajeng we artos teh di abdi dipasikeun ka kang dulu anjeunna nampi sakitu pangalaman abdi teu palebe nu gejantan huninga we Cik Ali Rohman narangkeun pangalaman anak kalayan usah nyanyana teh dikurangan sarta teh ditambahan. Nah ya rasa ge nyai, palebe nanya ka Cik Imoh. Laras aki kitu pisan harita teh. Jawab Cik Imoh dari apisan. Nuhun atuh aya akur mah, abi teh ngarasa bumah tapi kumaha deui kadadian di bumi pahadi. Laras kantos aya siluman nu sumping ka bumi. Palebe nanya deui ka Haji Burhan kawas nu hayang yakin. Laras palebe malah kuringnya keringariung di tengah imah sakula warga dan sono ka anak muka kare datang di kota. Nya hari tapisan datang na siluman di barengan ku angin ngaguru. Jeng anjing babaung hari teteh jang alir ditah kaluar ku kuring. Teteh layak kejadian aneh siluman kalabur pating jererit malah mayang ulabur sagala siluman teh. Cek Haji Burhan para mitra bari pepetak. Ceritakeun kejadian nu anyar kaliwat. Sarerea percaya kana eta omongan sabab Haji Burhan kaasup salah sahiji jalma nu pada ngahargaan di lebur eta mah. Sabab tingkah laku sapopoena acida hadena tara aya cawadeunana malah mah kulawargana ge kitu. Kabeh oge percaya jeung yakin da kulawarga Haji Burhan mah tara ngayang-ngayakeun anu eueuh tara nyuweuhkeun aya mun carita saujeratna. Oh jadi kitu. Aduh nuun, aduh bagi, wami hidup mah akur jeung kaderangan di Mimo. Yen kalemur cikarang teh memang aya siluman. Tapi masalah jam dulu, nu maot ngadadak itu can kapami sababna.
Naku mahada, iya no perlu dipikiran. Nanti kun manggihan itu nak. Oh, sabar non deh. Kudu bisa naksir lah, karena asalnya duit nu dibawa kujang lagi deh iya. Palembek bukidaria nyerita nak lantaran bener-bener batir ka incuna. Menjadi korban atuh hal itu mata kaget pikir nu haladir mah. Nah, palembek naon margina make los-loskan artos eta? Si Pak RT. Ayi sababnya duit itu dibawa kujang lagi dan karuhan bener itu nak. Nah, yakin ada duit di jam dulu atau jam dulu lengit atau anu lain. Sebab kapanggil nama. Apanya saya di jalan, sedangkan duit pun lengit, bantuan nalasi di warung. Saya jadi penasaran deh. Nah, sebabnya bisa gitu, gitu. Pokoknya macam, can nafal, amun nafal, macam apa, gitu. Cepat lebih. Itu pina bangsa, kemarin Artos Abdi, terus orang, rasanya seorang sikarang, menelupat ke lembur sejen. Artos namurang di jalan, kapan aku jang alih, gitu, pina mati. Cep ni imoh mihilan ngajelaskan. Wah bener gitu sih gana mau apal be. HRT satu juen. Karena caritaan cep imoh sih gana temikir dua kali. Oh hari ayo cek jika mah gitu memang bisa. Tapi cekannya dan macan yakin. Nurutkan keterangan jam hari. Eta duitnya kapan gina pas sore. Sama meh jam duduk kalian minta duit. Artinya mah eta duitnya kapan gina pas sore. Sedangkan ulang duit mah bantul di. Jadi yakin duit nu kapangi. Ku jam hari teh lain duit jam dulu nu leulit tah gitu. Cek kepala be bari pepeta. Mun sejen kalakang ngahuleng teu ngarti. Komo Pak RT kerung kulit tarang nangariut kali Ari Rohman coloho. Ieu jam hari mana kardos teh dina naon? Pak RT nanya, dina juma apa si sonten meme magrib. Ari jam dulu cak kardos dina naon? Pak RT mareret ka si Imo. Cuma sonten, hari si Artosnya diberesan, lajeng ditunda dina laci. Dina Sabtu enjing-enjing, bari dibalanyakeun Artos teu aya. Bana nuju ribut-ribut sangkang kumukan dudu, kudu nyunjang Ali nenak Artos gitu. Cek-cek imoh bari pepeka hayang ngajelas. Oh, jadi kitunya. Pardi aduhun gitu mah, pamendak pala beleres. Yen Artos nu dicara ku jang Ali teh lain Artos nyunjang dudu. Cuma itu lo manggis iya, nah gimana itu Artos teu bisa nyana. Cek Pak RT ayo nama para mitra ngarekin malah syaraya ge ngeting raring hap bangunan ulugina daya nunggu di pikiran deh nah duit gimana nusanya nak cing jangnya muntah nulang kumbawas nah dia banyak seng jami sana sewaktu sujang di perjalanan diri weh minta Artos dekat bunga jaman ulian gitu palembe nanyakin ke Ali Rohman anu ngak ulang bingung tengarti karena masalah itu. Mau itu ya sasade. Di hari itu ada upami menakan anu ngalangku mah tanpa ku abdi disusulkan ku akanjena. Ini ku margi itu aja nyabdi itu gaduh emutan. Eta Artos sekaman orang sekarang pedah di dia masuk siur anu sok balanya ke kota gitu kalau baik. Gados ya gados memang. Saya jadi emutan hujan hidup itu memang. Saya pisan gados. Dari ini aku mah aduh. Nah gimana Eta Artos kira-kiranya? Atau asahan kagungan anak. Nah memang murah, gak tahu dihajar di dunia di jalan, gitu kan maksud gua kini. Malah baik ke hayang nyawa asal muasal nadui. Eh, keke ulah berbaik. Ulah waka gak berencana kuring. Kali nama kiawe lejernya, sabab bisis hawanen babaku nama. Kali nama kuring rek nanya kapal baik. Nah perlu maluruh asal nadui, tak tahu hantar. Mun perlu naon maksudna ke Haji Burhan. Perlu tadi sebab dia duit deh, jadi sabab itu. Karena mau najang dulu, uring curiga bising ngeca duit, nah jadi pikirin gue di dalam mah. Anu muhis ke siluman, nu di arah sangkan aja nu mulung. Nah nu mulung, nah bakal kan nyawan. Harjana deh, ah. Jadi pokoknya mah bakal dibulung di kusiluman, gitu taksiran uring deh, nu macak perlu di kanyawan asalnya ke duit. Jawab palebek tegak. Nah yakin nu miceuna teh jalma munjung Haji Burhan nyedap-nyedap. Tapi yakin mah jajan bahagi, da buktina jajan cukup. Ngan geus aya gambaran ieu mah dipadu masar kana kajadian-kajadian kalaman Bujang Ali jeung Imoh. Sabadanya kala eta duit, peutingna kadatangan ku siluman ka ieu nu jadi bukti. Sarta nimulkeun kacurigaan bikeun kuring. Nu mah tak perlu bisa nyaho kana asal muasal eta duit da kitu. Palebe bisa-pisan ngajawabnya mata kahartiku sararea. Kabeh jadi kapanaruhan ngabenerkeun kana si kepalebe. Nu sarupa kitu ulang Pak Haji Burhan ulang.
Kitu di Ali Rohman duana na ngarasa bingung siun katudina. Sekarang ina buai Jumaat. Jing bayar teu nina, ande kana aya na tamu. Tak kudu terang atuh aya tamu teh sarta kudu naon teh tamu teh kudu dicat ka kitu yeuna. Mun aya naon-naon gampang, anjeun burhananya ka Pak RT. Kudu wae nu ditanya ngahuleng. Da teh inget ka semah dua datang poe Jumaat. Jing ditaya catetanana anu kata tamuan mah tara lapor. Terang Pak Haji, saha tuh kata tamuannya. Ketika laporan guring mah, sabab besaku bernama warga kampung nunarima tamu di lembur jauh. Lapor ke RT, serta tamu sinang ngesian buku tamu.
Tapi ku nama dikurima ayah nganu kata temuan karena merah laporan. Cek Pak RT akhir nama kalah malik nanya kanu ngariung sarirea jemke. Nah, lamun gitu. Saena palulu gula. Nasaha nu kata temuan poe Jumaah kamari. Terus palulu tingkat kahirupan anak palulu asal usulna sugan maneh nateh muna duit di jalan gitu. Haji Burhan usul merek sara jalan bikin di pikiran ku sarirea. Ayeuna palebeun ngahuleng sabab bingung ari kudu nanyakeun ka sakumna urang sikarang. Ik bantuanya ku mah caranya geus sabab kuring mah tetep ka panasaran. Ku maot najang dudu teh mangrupa hiji undian jeung kuring mah. Sangkanya oh kana sabab mun sababna tadi geus geus dibejakeun yeun kuring teh percaya pisan kana ayeuna maot. Da kabeh ge jalma mah baris maot tadi. Nu di pikiran ku kuring teh lain maotna tapi sababna maot tapi tu. Palebe terus narek ka sakur nu ngariung. Jempe kaya nu nyarita. Ari kakang odor rarat-reret tempuan jalma nu aya di dinya. Manehna niangan mangkamin ka pi adina. Tetela teu aya di dinya, teu katempo ngariung. Imah narada anggal. Malah di itinya teu aya jiga nu saurang saruana. Ay, ayeuna ka mana ari mangkamin mani teu aya nempo ka tetangga teh piraku ari teu nyaho naman mah. Man Kang Umide, huh? Ini Kang Umide mah ayah tuh. Cek hati Kang Odo melong ka Mang Umide nudiuk deket lawan. Kumayo sanu nyaho kasema poe Jumaah, cek Pak RT. Kuring mati terang, garos gini ka Mang Umide. Cek Kang Odo bari nunjuk ka Mang Umide nudiuk napa sesenak jimbatur na deket lawan. Nonton tuh Mang Umide. Sanu kasemaan poe Jumaah. Pak RT marek Kamang Umid ditanya teu buru-buru ngajawab. Kawas nu kahalangan atawa kagok ku hiji perkara akhirna mah pok nemalan. Abi teu lepat mah nu katamuan dina Jumaah teh Mang Kamin, ngan abdi mah teu terang buka tamu ti mana da teu kantos nepangan. Ari Mang Kamin aya teu ieu ayeuna. Pak RT curing hak nu sejen panasaran hayang geura nyaho kana jujutanan. Ya aya Mang Kamin mah da tadi teh basa abdi mios jarang bae wae geuning. Kupingnya mah tak libra, kulamna teh cekak kuping nyaring. Jawab Mang Umid deui. Anjak, aku nunggis dia tuh kalbe. Ya, sanggat beres aja malah kungsi susulan itu Mang Kamina. Jawab kalbe tegas lantaran panasaran hayang kapangin boga dosana. Keun ku abdi urang teang. Kang Odo hideung manehna ngarasa hariwang. Bisi Mang Kamin boga talajak itu sabab jeulah kungsi menta pituduh. Ngeunaan jalan-jalan namun. Kang Odo hatena deg-degan. Jumlah itu teang mau nak kagok kaliku dulu nama. Pada bayi bunga. Lewas Kang Odo ini tengah jug-jug ke imah Mang Kamin. Sedang kenukariung hari tate para mitra di imah Kang Dulu menisimpe. Jayan wani nyarita panon melong kamayit anu ngecepat di tengah imah. Kayan hari takat tidak mata kelungna para wargi. Dengan mata kelalawangna sabab Kang Dulu maut dadak-dadakan. Nasohlah para mitra. Para mitra kaum dam, leuleut sawatara waktu. Kang Odo geus datang deui barengan ku Mang Kamin nu masih keneh kekeurikeuman sabab dihudangkeun rusuh. Panon oge karasa sapal keneh para wargi. Kalacak duanana arunggah geus nari. Mang Kamin, punten eta kuring dek. Nangkir lain waktu dionang lain mangsa sama boyak diwali ke rumah jenang rawan kulam palebe ngamimitian nyarita nusajian jempe Mang Kamin meniruasin sabab dirinya roba jalma jeng aja mayit ngecepat sawios nangin abimah rewas aya naon ya tergite udah bubuk Mang Kamin tenang weh datu aya naon-naon kuning mah nansa kadarek tumanya kamamang nang aya semang aja wandel dina boy Jumaah mun aya sahangarana urang mana lemur mana nansa kuring jema, tobi wala jeung sawanana. Palebe melong ka Mang Kamin. Mujar jantung naratung hatena lalenyapan sim katempuhan. Geuleur-geuleur geus palebe aya tamu, manehna teh si Saria. Kawitna mah ti lembur gulampit kitu palebe. Cik Mang Kamin teu wani ngabohong lantaran sieun kawirangan. Nuhun ari lalu semare tamu. Jadi ngaranna Saria urang gayumpit kitu nya. Palebe si jeung hayang yakin pisan. Nuhun kitu teu lepat pisan. Bupi pacar makanannya kaya naon. Serengkumah kaya yang di lembur.
Arisau nama ngicalan anak lauk, serang ngicalan bako, dupi kayaan di lembur nama kau bilang benghar, bumina depes gedong. Artosna seger, situ nuka kuping mah ada alin nyaksian mati asan di yongko. Oh, jadi gitu. Syukur itu alin gitu mah. Hari balik ngayata sema deh, wayah kumaha. Nah, bunyi tak tahu bilang deh. Palembe, menikah telepe. Kirang langkung, tabu opat sonten.